hareup imah. Ku hala-halaeun dia roho bising aya tamu naon. Bentar aja di hareup imah atuh kawok bae di garagal lawang kunaon. Bentar aja. Wih, kemana ieu teraja dak yuk? Wih, kemana ieu teraja yuk? Wih, hansip, pongo dia, rek nanya teraja di bawaan. Goblok, wartian atuh kumaha aing? Ih, sip. Aduh, hansip anjing. Kesrek ieu hansip dak. Ih, aing. Woi, Ro, kunaon dia labuh hareup imah? Ih, ku aya be labuh hareup imah deui. Woi, dia Ro. Ih, pongo-pongo teuing dia sip, kunaon, kunaon atuh aing ragat dina rudakan. Atuh rek nanya teraja na di bawah. Puruk mah hansip mah dia Ro. Ih, labuh hareup imah. Aduh, ih, aing Ih, aing ku aya be meneles nyalon ka Aduh. pengkor dia Ro. Aduh.